Eh, aya maneh Ceng keur naon? Nya Mama, ieu tos ngantosan abdi ti tadi. Heuh nya aya naon Ceng maneh meni jiga nu serius kitu. Aya mama teh meni rujit teuing. Lain ieu mah manawi mama nyase kitu. Manawi we kitu da geuning katinggalna mah rada nyase. Heuh nya nyase ieu ge Ceng. Nyarek aya naon nya aya pikersaeun naon. Heueuh ieu teh mama urang teh hayang diledek. Hah? Hayang diledek? Nah, ari sia make jeung hayang diledek. Heueuh pan batur oge sanggeus diledek teh jadi loba duit. Heuh nya ari sanggeus diledek jadi loba duit mah. Geus we mama ledek ku maneh.